kabagian bapak kabagian tamatna ke anu kasus anu cenah nya kan anakna mau indungna aya keneh hari anak jeung indungna mau teh rasa anakna mau maka indungna bakal kabagian tah di urang mah ieu teh jarang mun anakna mau ibu bapana boga keneh kadang-kadang indung bapana teh kabagian warisna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padahal cek agama kan pakai teh nya dasarna ieu Quran surat Ali Imran pun digatangkan Ali Imran ayat 11 12 jeung 13. Ayat 11, 12, 13 Ali Imran. Anisa. Anisa Ali Imran. Parapunten mama kasadayanya. Tah jadi nu lima ieu mah nya nepikeun ka mana wae bakal kabagian. Moal pernah kahalangan, moal pernah ka mahjub. Kecuali kayak pengecualian. Lamun anakna beda agama, nya, bapana Islam, anakna asup Kristen, maka anak jeung bapa jeung indung tidak saling mewarisi kecuali eta. Atawa bapana non muslim, anakna asup Islam, ke bapana paeh moal meunang bagian anakna sabab beda agama. Nepikeun ka mana we beda agama mah moal kabagian. Aya di urang salaki pabajikan nikah kawin beda agama. Salah sahijina naon? Maot, maka tidak saling mewarisi. Naon sababna beda agama. Tapi lamun suami jeung istri sarua saagama saling mewarisi. Eta. Tah jadi ieu mah moal pernah kahalangan, moal pernah ka mahjub. Jadi ani atuh itu Ustaz aya pamupus pan. Nyatos biasa. Tah ieu mah jadi moal pernah kahalangan nepikeun ka mana wae ieu mah baris kabagian. Leutik jeung gedena mah tergantung warisan nu ditinggalkeun. Eta ya. Aya. Ya. Di mana engke aya nu maot? Ya. Ya. Di mana engke aya nu maot? Salah sahiji misalna aya nu maot. Maka engke bakal ninggalkeun harta waris. Harta waris harta peninggalan si mati. Harta peninggalan nu maot. Sagala rupa nu bentukna harta nu kapimili ku nu maot maka disebutna jadi harta waris eta teh. Bentukna mah rek sawah, rek imah, rek kebon, rek mobil eta mah, rek kendaraan, rek emas, perhiasan. Satungtung eta harta anu maot maka disebutna harta waris. Lamun salaki pabajikan masing-masing boga harta tong dihijikeun, pisahkeun. Sabab nu rek dibagikeun teh harta nu maot. Kade, nu rek dibagikeun teh harta nu maot. Contohna misalna si A nya ieu istri, misalna istri jeung suami jeung istri nikah. Misalna teh. Ya. Keur nikahna teh si istri mawa harta. Boga harta, mawa harta. Si suamina boga harta. Maka harta nu istri mah harta nu manehna. Tong dihijikeun jeung harta salaki. Bisakeun. Engke di mana salakina maot teh harta nu ieu mah pamajikan, pamajikan tong dibagikeun. Sabab ieu mah lain harta si suami, tapi ieu mah harta nu istri. Meureun harta istri mah engke katambahan meureun ti dieu. Rumah tangga 10 tahun 20 tahun meureunan boga emas boga naon boga naon tatabakeun ka dieu tuh bude boga imah nah imah teh harta nu salaki kabeh kan aya jerih payah nu jadi pamajikan jadi kaya rejeung nya Pak lah kaya rejeung mohon kaya rejeung
Muncul bahasa Jawa mah harta gono gini. Kan di Islam teh aya gono gini, dina Islam mah. Ngan ieu mah harta nu jadi pamajikan jeung harta nu jadi salaki pisahkeun. Ulah ki ayeuna keur hirup keneh cek usah pisahkeun. Ulah keur hirup keneh mah sok we. Kan ke di mana salah sahijina maot, maka dipisahkeun hartana teh. Meh pugu naon? Meh pugu dibagikeun ana. Meh pugu bagikeun ana gitu. Ini udah bagikan itu mana ya? Gitu. Ulah nepikeun ka jadi sengketa. Gitu. Nya? Dah. Ya ulah nu hirup keneh atau nu hirup keneh terus bagikeun. Tah ulah itu Pak Komo. Cenah geus ame aman, cenah geus meumpang hirup keneh bagikeun ka kabehan. Teu kenging eta teh sabab kudu aya nu disesakeun jalmu waris. Sabab aya ge bagian nu lain waris teh. Lain jak anak wungkul pan ieu tingali. Inu bapak. Lamun dibagikan kabeh ka anakna ke bagian indungna jeung bapana kumaha teh kabagian. Dolim eta teh ngaranna. Artina hak indung jeung bapa teu dibikeun. Dolim ieu teh. Lamun hirup keneh Gitu. Ya. Nah, maot eta. Samemeh dibagikan harta warisna, tong akan dibagikan harta warisna. Mun maot teh geus maot teh kahiji utang. cumponan heula. Lamun gering teh mah urut berobatna. Menang dina harta waris, tak dina harta waris. Bayar Biaya ka rumah sakit, biaya itu, biaya ieu, beresan heula kabeh. Nah, beres kabeh biaya rumah sakit. Hutangna. Hutang ka manusia jeung hutang ka Allah. Kade. Hutang teh aya dua, aya hutang ka manusia, aya hutang ka Allah. Hutang ka manusia beresan. Lunasan sok boga hutang naon keur hirupna beresan tinu mana tinu harta eta lamun boga harta eta oge bagikeun balik sok bayaran heula kabeh. Nah kita tanggung jawab ahli waris eta mah. Nah terus hutang ka Allah bisi pernah nadar teh janji pakulan lamun beres ngabangun imah. Nah, contohnya mun beres ngabangun imah, erek nyumbang ka masjid 2 juta mah. Beres ngabangun imah, kaburu maot. Artinya boga hutang 2 juta ka masjid tah. Nya, kaburu maot, aya duitna tina waris, bayar 2 juta eta disebutna utang ka Allah. Hutang ka Allah. Nu katilu tunaikeun heula wasiatna bisi keur hirupna teh kungsi wasiat. Kan biasa geuningannya kolot masuk aya wasiat geuningan. Nya lamun emak maot, tah kitu contohna. Nya mun emak maot, tuh sawah nu dilebak teh dikeun we ka Ustaz Handi cenah kitu. Contoh. Ulah dipikeun ka batur atuh contoh mah kudu kasim kuring dibikeunna. Kasim kuring keur nerangkeunana. Cenah sawah nu dilebak mah ka Ustaz Handikeun, tah ieu teh kudu dibikeun. Sabab wasiat. Ustaz kumaha mun wasiatna teu ditunaikeun, maka ahli warisna dosa. Wasiatna dosa moal, pan geus maot eta mah. In qata'a amaluhu, geus pegat amalna eta mah, geus eueuh urusan. Tinggal urusan anu hirup ahli warisna. Tapi wasiatna ulah ahli waris. Ngan aya catetan, wasiat mah teu meunang ka ahli waris, nu langsung menang waris. Kade, nu langsung menang waris ya. Nya? Jadi wasiat salaki wasiat mun bapak maot tuh sawah anu di tonggol mah jang si bungsu we tah ieu mah teu kaci wasiat teh daun sababna ieu anak boga waris anak mah parul waris moal ka mahjub teu dibere wasiat ge bakal kabagian. Tapi mun kieu mah wasiatna mun bapak maot tuh kebon anu di tongoh mah bikeun we kasih incu. Nah, incu aya teh di dieu. Teu aya. Maka incu mah ahli waris nya. Tapi teu langsung menang waris, satungtung aya anak maka incu moal kabagian warisna. Jadi incu mah kahalangan ku anak, Pak, punten. Ngan lamun anak eueuh maka status incu naik, status jadi anak.
Ciga nini jeung aki, punten. Nini jeung aki moal kabagian satu tuh aya indung jeung bapa. Munten lucuna mah. Simkuring maot ya. Indung bapa boga kene, nini aki boga kene, tah nini jeung aki teh moal kabagian sabab kahalangan ku indung jeung bapa. Tuh. Kartos teh dugi kadinya kela ya kudu kaharti heula ye. Kudu kaharti heula ye. Ya ke? Incu moal pernah kabagian namun masih kene aya. Nah. Nya. Nini jeung aki moal kabagian satuntung aya kene indung jeung Bapak. tah kitu we lah. Kumaha lamun adi jeung lanceuk? Komo adi jeung lanceuk. Aya anak kamahju adi jeung lanceuk. Simkuring maot ya. Bunghar pisan. Boga adi jeung lanceuk, tapi boga anak. Adi jeung lanceuk kamahjub kahalangan ku saha? Anak. Lamun anak mah Kecuali tadi wasiat. Mun kuring maot tah berewe tuh si adi mah 1 hektar. Si lanceuk ki lanceuk berewe 2 hektar. Tah eta wasiat menang teu? Menang sama adi jeung lanceuk mah lain parpul waris. Nya. Jadi artina wasiat mah menang nya atawa wasiat mah teu berlaku, teu menang, teu kaci ka ahli waris nu langsung menang waris. Siga wasiat mah ka anak angkat. Contohna urang ngukut budak ti leuletik, budak batur. Budak batur bukan lain budak urang dikukut ti leuletik ku urang nepikeun ka gede. Urang wasiat kayak lamun apa maot bikeun tah beres si itu mah tuh budak angkat urang mah menang sabab eta mah kebagian waris. eta mah lain ahli waris anak angkat mah. Itu nya. Tah jadi beresan lah eta. Nah, tos beres biaya berobat geus diberesan, hutangna geus beres, terus naon deui tadi? Hutang ka Allah jeung hutang ka manusana geus beres, kemudian wasiatna geus ditunaikeun, tinggal eta harta warisna. Pembagianna kumaha? Tadi teh hartana balikeun deui ka Allah, maka bagikeunana kumaha? Allah. Dugi kadinya hal yang pertarosan teh. Sate acan urang ngabahas saperkawis kasus. Pertarosan teh dugikeun kadinya, bisi aya nu tacan ka hartos. So, mengpeung. Kieu Ustaz, dia mah nya udah langsung we kitu untuk misal supaya luhung ka hartos. Nya. Ayeuna paman nu pupus da anak, gaduh istri hiji, putra hiji istri. Tah, kitunya urang cobaan. Ya urang langsung kanu kasusnya, urang bahas kanu kasus ayeuna. Suami sareng istri. Tah, ieuna Pak Nang. Nya. Istrina Ibu Aah. Tina hasil pernikahan boga budak. Hiji Istri. budakna teh hiji istri. Siti nya. Kitunya. Pak Endang boga kene indung. Leres? Besok Boga kene ibu. waktu sangat. Ya. Nah. Leres kieu kasusna? Pak Endang maot. Leres? Nya. Pak Endang maot. Tingali tadi parpul waris. Nu moal pernah ka mahjub, nu moal pernah kahalangan saha? Hiji indung. Indung meunang. Jadi buta gaduh waris. Hiji tah indung kabagian warisna gabunganna, anakna maotna miheulaan indungna. Tadi pan ibu, bapak, ibu, suami, istri, anak. Nu kadua istri, pamajikan menang. 2 tah pamajikan. Nu katilu Putra. anak. Tah 3. Berarti kasus ieu nalika Pak Endang ngantunkeun nu baris menang waris teh 3. Nya kahiji indungna
kadua pamajikanana, nu katilu anakna. Nah, Pandang kayak boga adi. lanceuk. Boga lanceuk. Nya, Ya, agigir berarti lanceuk. Lanceuk sabapa. ka dieu. Yang panirakan ada. Nya. Tah, punten Ibu saha? Isa. Bu, Isa. Ika. Isa. Nah. Ieu lanceukna. Lanceuk kandung Lanceuk sabapa. sabapa. Kuat lanceuk sabapa mah. Nah. Padahal kinu parul waris mah teu aya. Teu aya. Nya, teu aya lanceuk mah. Lanceuk malih kana parul waris ngan lanceuk bagian tina ahli waris. Parul ieu lanceuk bakal menang bagian lamun aya asobah, lamun aya sesa. Punten. Lamun aya sesa kabagian. Tapi lamun eueuh sesa, maka lanceuk moal kabagian. Sabab nu pokok ieu indung, pamajikan, anak. Dan ku sabab di dieu mah boga budakna teh hiji-hijina awewe, gitu. Maka dina Islam lamun boga budak hiji-hijina awewe, hiji-hijina awewe di boga budak teh. Maka harta waris teh moal beak ku anak kabeh. Pasti aya asobah. Sebatas sesa. Asobah teh sesa. Kade, urang maot ya nya. Harta teh jeung dibikeun ka budak kabeh. Budak teh awewe hiji-hijina teu kaci. Eta teh zalim ngaranna. Neraka bagianana tah nu kitu teh. Sabab budak awewe hiji mah meunang bagian teh satengahna tina harta anu maot. Dugi ka dieu, kartos dugi ka dieu. Jadi, Pak Nang maot nu meunang teh ka hiji, ieu mah can ka meunang ieu mah. Tergantung ke kana sesa. Mun aya sesa kabagian, mun eueuh sesa moal kabagian. Ieu mah ngan ieu boga lanceuk. Kitu nya, ieu boga kakak. Ieu mah siap-siap we kieu we ieu mah ieu. Amin mah pan pasal lagi sok amin. Nya, lamun aya nu ngagepluk meureun katandean gitu kan. Nya, lamun eueuh nu ngagepluk berarti maka tandean tinggal kieu we ayeuna mah ieu mah. Kieu we. Sugan we anu ngagepluk. Kitu nya. Amun saya kumaha Bapak? Saya papanan di Pagdelano. San beres ieu na teh. Nya, ke. San beres, Pak. Ke. Ieu mah. Kan anu pokok mah ieu. Nu pokok mah indung, pamajikan, jeung anak. Nah. Kusabab pandang teh boga keneh indung. Boga anak. Pandang teh maka indung kabagian 1/6. 1/6. Kayak urang nominalkeun meh ka harti, urang duitkeun hartana. Jadi indung teh meunang 1/6. Tuh. Pamajikan istri kusabab boga anak, maka pamajikan bagianana 1/8. Ada di serat Ustaz pamajikan jelasna. Oh, istrinya. Apa kata istri? Teu kode unggul mah pan Istri. danya Iya istri. ibu. Iya suami. Suami meninggal. Iya anak. Dah gitu ngerah katingali. Nah. Istri pamajikan menang 1/8. Nya cek sim goreng ya matlak ara mungeun naon sababna? Nah, cenah urang teh pamajikanana jeung indungna gede kana indungna meunang teh. Ari indungna 1/6 meunangna ari urang pamajikan 1/8. 1/8 jeung 1/6 gede mana? Nyageung sabar Gede 1/6 nah tuh nya. Pan urang teh 10 tahun ngabina rumah tangga ngurus jadi salaki. Nah, ari palebah maot. Meunangna saeutik nah ari indungna meunang gede. Tah, iya teh entong protes. Naon sababna pan cek sim gureng ge lamun jalma maot teh hartana dibalikeun ka Allah. Maka kumaha Allah dibagi. Ieu teh lain cek ustaz lain kade. Lain. Nah surat An-Nisa. Sim gureng batu wawu acan jeung ibuna. Penang jeung panang teu wawu, jeung budakna teu wawu sim gureng. Kami sareng ngondong kapaina menjadikan kenalnya Pak Ustaz. Hah? Alhamdulillah. Teu wawu. Punten manini mah carewe da. Mun teh sawios. Hah? Sim kuring mah nerangkeun tah ieu pembagian itu cek Allah. Sakieu kieu tah meunangna teh. Anakna usabab awewe. Hiji deui awewe teh
maka bagianana meunangna teh satengah. Nah, kadang-kadang Bandungan putra teh. Ya Pak Ya itu. putrana. Oh itu geningan apa? Mana? Ada. Oh eta putrana. Tah, meunangna teh satengah. Ustad moanya ari anakna menang gede, ari indungna menang saeutik. Indungna mah teh maot. Budak kembali lah kene. Tapi teu kitu ketangnya. Gitu. Nah, ieu pembagianana Pak. Mata kali teh sim kuring di mana budak awewe mah nya teu boga budak lalaki maka harta teh bakal aya sesa. Siga ieu pan aya sesana. Lamun cek bahasa Arab nama dina bab warisman sesa teh disebut teh asobah. Asobah atawa sisa. Maka asobah nah sesana dikamanakeun ieu teh ngagepluk ka dieu. Lanceukna tah meunang asobah. Sabaraha sesana? Urang. Ayeuna urang ieukeun. Urang itu. Dicana kelipatan anu sarua nya panya 1 2 terus cekak. Nu bisa dibagi genep, bisa dibagi 8, bisa dibagi 2 nyaeta 24. Nah. Setengah berarti 12/24. Ya, jadi canak pembagina anu tiasa dibagi genep, tiasa dibagi 8, bisa dibagi 2. Sepergenep berarti 24 dibagi genep meunang 4. Berarti 4/24. Anu 8 24 dibagi 8 tilu kali hiji berarti tilu. Maka sadayana dijumlahkeun 12 tambah 4 genep belas tambah tilu 18/24. Maka sesana 5/4 24 punten. Milik ieu asobah 5/24. Ieu 12/24. Ieu 3/24. Ieu 4/24. Jadi jumlahna 24/24 sami 1. Nah, iya Mas. Pembagianna beres tah. Di sesana ka dieu. Jadi asobah mah tergantung detik jeung gedena teh kumaha asobah kumaha sesa we. Ieu mah teu bisa ditangdukeun, ieu mah asobah mah. Usah abi menang sabaraha atunya. Teu bisa ditangdukeun. Kumakayaan harta. Kumaha sesana harta. Itu. Lamun ieu boga keneh bapana menang sepergenep. Berarti ieu mah 1/24 leuwih leutik asobahna teh. Itu. Nah, kusabab ieu mah tinggal inung ruhul. Nah, jadi pembagianna sakieu. Ayeuna opan pupus ibuna dikasahakeun tos daya. Hah? Nah, kan si ibu teh boga ahli waris. Adina teh Ya. Pan si ibu teh kita boga ahli waris teh. Boga incu. Nya, boga incu pan si ibu teh. Boga adi. Nah, kayak kusim goreng kata bagian kedua. Kayak ieu lah ya kahartos lah teh ieu. Kahartos teh ieu nepi ka dieu. Ulah ngewa ka sim gorengnya. Senang abi mending menang saeutik cenah usah. Kalau menang ustaz teh itu ka bagian saeutik. Kade, ieu malah menang sim goreng, menang Allah. Cek sim goreng ieu mah. Menang Allah ieu mah. Sim goreng mah nerangkeun wungkul tah cek Allah. Nah kudu kieu kitu sim goreng mah. Mun perantara teh mah perantara sim goreng mah gitu. Sim goreng. Jadi tong ngewa ka sim goreng. Kaduhung mah ustaz ka dieu jadi menang saeutik. Kade. Ya ka Pak Ustaz nu sarua aja Tah itu. Lamun ngewa ka sim kuring, ngewa ka Allah berarti. Ustaz mah teu adil, sarua lamun nyebutkeun ka ustaz teu adil, sarua nyebutkeun ka Allah teu adil. Tah eta. Nah, ayeuna urang cobian ku artos. Jadi hartos ku mama, eta sunah kan mama Indonesia teu sakola. Eta hartos nyerep kana ati mah gitu. Tah, ayeuna urang cobian di artoskeun. Nya ku artos ye. Mepuku cenah sakieu teh sabaraha ieu teh cenah 12/24 teh. Teu ka hati. Nya. Da lamun ku duit memang ka hatinya. Contoh. Ternyata harta peninggalan teh misalnya
jumlah nanti aya 100 juta contoh ieu mah nya nu gede contoh nu lagu leutik 100 juta Oh, kada eta Ustaz di handap. 100 juta nah Ieu di sanap gonana mah bor tah. nya Apain nu? 100 juta contohnya jadi digemblengkeun harta peninggalan Kang Enang teh ternyata aya 100 juta maka nu kahiji setengah tina 100 juta sabaraha berarti bagian anak ieu anaknya ieu bagian anak Misal ge karek misal. ya anak nya anak kabagian 50 juta 50 juta anak kabagian anak iya istri Istri mah nu itu Ustaz. Eh. Nu 3/24. iya mah Ibu. Ibu 4/24 dan Iya, Mak. 1/6 teh. ibu ibu berarti menang 4/24 sabaraha 25 juta res nah Tahu Ustaz. 20 Bagi opat. Genep. Sabtu per genep kali 100. 12 limanya 12. Sanes Ustaz. Atuh sapergenep tina 100. 12 lima. 12 lima Sanes. Ya sabaraha oh genep belas jutaannya 16 juta merangkul. nya genep belas jutaan ayo tadi dia contoh Salapan genep yang opat bagi genep genep belas jutaan 16 juta 700. nah 16 juta 700. Kedana Ustaz dia tentang 100 atau 120 juta. entong bu kan mah gampil Ngarah bulat. nah genep belas juta genep ratus genep puluh genep genep belas juta genep ratus genep puluh genep koma genep 7 ah genep 7 nah punya istri ya 12 juta setengah. istri kenging 12 juta. seberapa 12 juta setengah. tilu per Nya Ustaz Nah. tangna saperdalapan tina 12 juta 500 sesana saya teh raka. rakana raka kenging sabaraha rakana Sana saya tahu Ustaz, saya sama nu 5 Oh. 5/24 sama iya nya 5 iya rakana iya tah raka 5/24. 20 juta 800 tilu nah ieu lamun diduitkeun teh lamun duitna aya 100 juta. 100 juta anakna menang 50 juta setengahna ibuna maaf ya aya gabunganna ieu mah wayahna kudu dibikeun ka ahli warisna sabab beulaan maot anak Ustaz cenah geus maot indungna ieu nya kan keur indung keur anakna maot teh pan indungna teh hirup keneh artina keur indungna hirup keneh teh masih keneh kabagian menang hak waris Pasti Eta teh. sasaderekna ya. itu ya nah jadi indungna menang 16 juta 600 60 genep ya mun genep 16 juta setengah misalnya. Bisa can sebenarnya. Lain kudu menang sakieu lain ya mah misalna engke kan tergantung hartana sabaraha lamun hartana 200 juta tinggal kali 2 we kali 2 gitu Habis, Bapak. kan Ini mah Ustaz, ini mah di Nah. hapus di Ya. salin. Ya, istrina kenging sakieu 12 juta setengah tinu 100 juta teh teh tah rakana menang 20 juta 830 tinu sabaraha lamun hartana aya 100 juta Lain nama kana ieu Ustaz, kana tuh jumlah harta teh pan beureun aya dina tanah, dina bumi, nya sok dina mangga naon. misalna ayeuna tinggal dijumlahkeun hartana teh naon wae bentukna
Gitu. Mun sawah Dia mah na. teman karek misal. Ieu mah kan ieu mah contoh, simkuring masihan contoh lamun hartana teh jumlahna teh 100 jutaan gitu. Nya. Kan ieu mah kan bisa leuwih. Bisa kurang, kan ieu mah contoh. Gitu. Nya, ieu mah contoh. Bisa leuwih, bisa kurang contoh mah kan gitunya. Nah, gitu. Saya ngecatet ya. Sok, tah diemut-emut. Tah, ieu bagian teh kieu. Tah ieu teh lain menang simkuring. Punten nya sakali deui. Lain menang simkuring. Mata ngebahas bab waris mah kudu siap. Siap nanti naon? Bisa jadi engke teh. Duh, nah jadi kieu cenah ieu teh. Gimana pernah kurang Nya, harta. Itu ada sugan teh. Rek menang gede cenah. Ada penting geuning menang saeutik. Nah, menikah duhung tahu lah gitu justru kudu ato sebab ieu teh pisurgaeun. Kade. Ieu teh pisurgaeun namun ku urang dijalankeun saperti kieu aturan Allah, maka urang teh pisurgaeun. Tapi lamun dibagikeun teu kieu kumaha urang eta teh pinarakaeun. Tak tadi teh cing cing. Mending menang gede ka surga, mending menang saeutik ka neraka. So. Ya. Mending menang gede ka surga, mending menang saeutik ka neraka. Tuh, mending menang gede ka surga. Tuh. Da ina Ustad eta pupus cek abdi mah ayeuna gentos. Ya. Anu salaresna. Nah, beres ya kayaknya. Ieu meteori ieu. Ya kakos ieu teu. Kata ya. Hartos mana? Terutama mah ieu mah kanu ahli warisna ieu nu baris menang warisna ieu mah. Kudu kaharti. Ya. Jadi kieu berarti mah kieu geus boga cepengan urang teh. Ah, urang teh indungna ieu menang sapergenah. Ah, urang teh anakna ieu menang satengah. Ah, urang mah pamajikanana ieu menang 1/8. Kitu nya. Aya sesana tah geuningan sesana mah milik lanceutna. Itu. Ustaz maunya lanceut geunah we teu ngurus teu naon. Kuring nu ngurus mah pamajikanana 1/8 hari lanceutna teu ngurus teu naon. Menang gede ieu teh ceut Allah. Kade lain ka hayang sim kuring. Sesa. Da lanceutna teu harewas lah ka sim kuring teu. Ustaz, abi mana sing gedenya? Ada teu wae. Pangina ge karek ayeuna. Oh, pangina ge karek ayeuna. Teu pernah ngaharewos. Dipesenan teu. Berarti lamun kitu sim kuring dolim, sim kuring nu panggeulana ka neraka. Da ina bari kasus eta nu salaresna Ya. Ustad ina mah. Tah, kieu nya kalos nya. Berarti masing-masing geus boga bagianana ya. Ieu mah acan ke adi-adina nu ibu mancan ieu macan dibahas. Oke, eta mah bagian kedua. Ieu mah nu pertama nu pokona heula ieu. Ya, sabab si ibu ieu masih meunang aya bagian tinu jadi anakna. Sabaraha bagian anak? Ieu tah 1/6. Ya. Nah, tosnya. Tos. Oh, sesedayana. Ini apa? Metang gak bagikan waris teh ulah ukur sakula warga kedah sama ahli. Ya aku ngebuat san benar mau waris teh. Oh. Pada secara pribadi pemberian kepanguruhan ke nafsu pribadi. Nya iku pribadi mah mah hayang panggedena we pribadina meureunnan. Iku pribadi mah. Kalau menurut saya ngerti mah. So, ayeuna nu sabenerna. Misalna pisahkeun harta CAA jeung harta Kang Nang pisahkeun. Mana nu kaasup harta CAA, mana nu kaasup harta Kang Nang. Sabab nu rek dibagikeun teh harta nu Kang Nang. Yang harta masa sih dipisahkan. Kan? Ibuna Nang teh Oh, pisahkan. pisahkeun heula. Pisahkan heula. Pisahkeun heula. Ieu mah harta nu nang rajak. Ieu mah harta anu maot we ieu mah. Harta nu maot teh nu mana wae. Kitu we ieu mah. Sabab nu rek dibagikeun teh harta nu maot ieu teh kitu. Dan ieu kedah apa teh masalah sabaraha bata Sawa. jadi pamajikeun. Sok katone gitu. Nah,
Saya apa kumaha? Hah? Pan supados jelas pembagianan aja itu dibagikan teh harta anu mau ya Kayak heula punten dia kasadayana pan cek simpulnya tadi tos amanat di antara urang ulah aya nu bohong ulah aya nu hianat. Urang ke bisa Sok, jadi we. kana neraka teh. bah tadi teh cek Jadi simkuring mencari saya teh Iya, bohong apa teh masih kene meureun seueur harta. urus sarana ya mah cek simkuring mah surga jeung neraka cek simkuring ya surga jeung neraka simkuring. Jadi ini nyiap kedah terus terang mun sawah sabarabata engke dipisahkeun mun meunang ngajak kaya tuh diduakeun heula. Tah gitu. Meunang capek sararea upama nyiap teh kedah nyarios. Ieu teh abdi teh pemna tanah seueur sawah ieu mah sakieu. Tah. Itu menang sampai sadahyana menang tani mah gitu sadayana tak kedah terbuka nyiap bagi kieu Allah mah maha uninga ulah moal bisa dibohongan ku urang Nah gitu. Allah mah maha uninga naon nu dikerteg hate urang malaikat we nyala nyatet apa dia teh yang negahkeun keadilan So, cing kira-kira harta nu tangdang teh naon wae? Lamun dinominalkeun diduitkeun kira-kira sabarahan? Sabab naon? Sabab tadi aya hak ahli waris anu lain. Harta waris teh lain nu budakna wungkul, lain nu pamajikanna wungkul, tapi aya bagian waris indungna jeung bagian waris nu jadi lanceutkeun. itu tuh cenah bahas harta masasih maka nangungkul. Ya, Dugi cenah tadinya. Itu. Kan kedah tuntas lah iya ya. Sebab oke harta si ibu mah pan ditambahan teh tinu harta budak. Nu sepergenep teh. Jadi nambahan. Gitu. Tanya teh kedah jujur di sabaraha harta. Nah, itu. Sok we ayeuna mah mangga. Berenang. Ya, sok. Jadi pangajikeun. Misalnya lamun bumi ieu meureunnan. Acna ieu mah bumina menang duaan, berarti tinggal bagi dua meureunnan. Gitu. Sawah meureunnan menang duaan, tinggal bagi dua. Tinggal gitu. Ya. Namun kebon sudah menang duaan, hese teh bagi dua tinggal gitu. Imah bagi dua, sawah bagi dua, kebon bagi dua tinggal gitu. Waris. Gitu. Tangke hartana, harta nu maot mah cenah imah setengah, kebon setengah, sawah setengah dipake berobat tidinya. Gitu. Entong harta ti pamajikan. Dinu mah. Tinggal motong, utangna tinggal motong. Engke sesa motong teh sabaraha sesana? Cenah 10 juta. Nyawayahna berarti 10 juta mah anak tadi menang setengah, 5 juta bagiannya tinggal gitu. Jadi kianya upami aya anak-anak hate udah mungkin nyaros dipang tamang aya ustad maka ngajawabna sanes nafsu pribadi. Jadi kedah sing naon? Sing ikhlas dina bab waris mah nya. Sing ikhlas we urang teh. So, kudu saayana gitu. Kab tadi teh kadek urang sing inget ieu teh bakal dipertanggungjawabkeun ke di akhirat. Teu adil urangna, teu jujur, neraka bagianna. Wayahna sok sanajan ahli ibadah urang teh. Sabab geus naon? Ngadahar harta nu lain hak urang. Ta eta Mau dijabah kan? mau dijabah. Kan dolim teh, dolim. Naon dolim teh? Tadi Aya hak anu narima hak anu lain hak urang. Hak batur ku urang dirampas ta eta teh dolim ngaranna teh. Itu. doa teh mau dijabah. Itu. Ya. Dah gitu. Sok mangga ayeuna mah. Sok. Dak niat terbuka. Kantun rukrak ayeuna mah meureunna. Sok mangko kaya ustad bakal ngajawabna. Tah. Bisa Kantun kan? rukrak meureunna ayeuna mah. Pisahkeun hartanya pamasian sepuh heula tong disebut. Sok, harta pamawa misalnya teh ustad abi mah keur kawin teh baheula teh mawa harta. Pisahkeun harta eta mah. Abi mah boga keur kawin teh abi mah boga sawah misalnya teh 3 kotak. Pisahkeun eta mah tong dijikeun. Eta mah harta urang. Gitu.
Nah, itu. Anu menang bali jemere ke mana? Oh nya kabeh ge menang meuli barang. Heeh, sabaraha. Nah, itu bagi kayak usaha bareng, menang usaha babarengan berarti harta babarengan. Jadi usaha harta babarengan mah ulah dibagikeun kabeh. Harta babarengan. Maka kudu dipisahkeun. Dua bola memang dibagi waris teh. Lah cek simpuri kan dibagikeun mah harta nu maot Nyina kan. dia geranina. Harta nu maot nu dibagikeun. Tadi sincaran nyiok sok disebutkeun. Nyiok menggaduh sawah sabaraha anu menang raja kaya nu meser dana. Mentana sabaraha. Oke potong menang hutang. Tilas obat anu gitu. Nak gimana? Di mana heula sumur jeung Nu si bapak heula, nu si bapak heula. dua nana apa di raja kaya. Nya sok raja kaya heula. Mau tuh ya renang, Nya kieu raja kaya heula cenah sebab cenah raja kaya cenah itu. Raja kaya teh 50 cenah Pak. 50 Bata, sawah. bata. Sawah. Nya sawah apa namanya tilangan, 50 bata. Ya. Ieu mah raja kaya nya. Iya raja kaya. Iya, kade ieu mah. Eta mana nyin kudu ieu. Ieu mah tong makan dibagi pastikan bagikan sadayana ieu mah. Terus, mana deui? Mana di mesa mana di? Tanggunang. Terkundang 50. Sawah deui. Nya. Sawah deui. Ini mereka kaya. 2 sawah 50 bata. Oh, Oh, terus di Sukulon. sawah deui. Nya 50 bata. Muka 3 sawah deui 50 bata. Tos. Tos ieu. Tos, ya, nah. Hargana teh Berarti nya ieu teh berarti sadayana teh berarti ieu 25 bata tah. dua kira. Ya. pada dibagi dua. Ieu 25 bata berarti ieu 25 bata. Gitu. Nah, janten sadayana 75 bata. Tah ieu mah berarti harta Kang Enang. Iya. Nya. Iya. Tah ieu mah harta Kang Enang. Hmm. Sesana mah berarti harta Caah. Nya. Nah gitu. Tos ieu mah tah. Tos. Nah. Bumi kumaha ieu? Bumi tanahna canak si nenek. Canak mama. Dia mah sanes raja kaya. Sanes raja kaya berarti. Sibuna ayeuna lamun bumi namanya bebarengan. Bangunanna gitu ya. Nah, lamun contoh ayeuna bangunanna lamun rek dinominalkeun sabaraha, lamun hoyong bisa dikuasai ku Caah tinggal balikeun. Lamun misalnya bangunan ieu teh hargana 50 juta misalna. Lamun bangunan ieu teh 50 juta misalna bangunanna wungkul ya. Tah, tinggal beureun ku Caah teh dibayarkeun satengahna, maka ieu mah teh milik Caah. Itu eta mah ino eta heula we Ustaz. Henteu misalna ieu mah. Kan kada sadayana heula, hartana kada sadayana heula. Sababnya kada sadaya. Nya, kada sadayana heula hartana teh naon-naon wae anu harta nu mah teh nu mana wae hartana teh. Meureun salian ti ieu teh meureun boga di harta, meureun salian ti sawah teh. Sok atuh rumah. Nya rumah. Nya sok pami rumah ayeuna. Tapi teh apa pasaran di dieu bumi teh lamun ditaksir ya kira-kira sabaraha? Umur ku ayeuna mah 100 juta mah bakal payu. Hah? Tanah pengen buat. Bumina unggul, pan tanahna mah nu ceuceu. Nya. Nya. Nah, tanah mah berarti tanah mah harta bawaan bener lah gitu nya tanah mah. Nah, berarti mah bangunan wungkul lah benernya gitu nya. Nya bumina wungkul. Kira-kira mah untuk harga ayeuna mah 100 juta itu bakal payu. Payu. Payu solokan. Nilainya. Nah, mata disim kuring lamun hayang raos nama nya peser ku Caah. Bapak mah kayak Nya misalnya ieu mah peser ku Caah ieu bumi nya. Misalnya ayo mah bumi teh 50 juta ya berarti bagi 2 kan gitu. Caah tinggal beli 25 juta. Tapi ieu imah jadi milik Caah. Geus semua bisa diganggu gugat ku anakna oge. Da ieu mah harta milik Caah, da diduitan ku Caah. Atau sebaliknya, diduitan ku anakna. Misalnya teh tinggal mayar ka Caah. Tuh, misalnya nyamun misalnya ya mah kan gitu, tinggal gitu. Nya. Ya beres gitu mah. Gitu. Anu jelas mah kan kusabab ieu kan apa ya teh kira-kira sabaraha nya bumi teh. Ayeuna mah berdi kedak ya bumi sabaraha ke pangajieun tanah 75 bata sabaraha sawah gitu. Eta nya pasaran sawah sabaraha 1000.
Pak RW kayaknya. Lu katanya. Sawah Bakar di urang. ramah. Nah, paling pan benten-benten ya teh. Mau bisa diratakeun sadayana. Kelas aya. Nu di dia pasti bakal beda harga perbatana sabaraha, sawah ieu bakal beda, sawah ieu bakal beda. Gitu. Itu. Ngan lamun misalnya rek dibagi masing-masing, iya berarti dibagi tadi teh ya kuopatan nya. Ya dibagi kuopatan. Eta nu pangadapna nu mana nya? Sawah teh mana eta? Di Kulon, di Kepundang, di Kepayaya. Kayak ya makan kodang berat. Aya ya. Adi konang mah da sawahna goreng, mah kagana. Yang di mana teh jadinya? Di Kundang di Etal Payaya, sarang di itu di Itu teh apa sih? Kundang. Di Bah Kundang, Mang Kundang, Mang Oh, di Kundang, bangkan konang satenan anu cawah cepi teh geuningan. Itu di konang lampegan. Teman di dia daerah ieu amanya. Nya di daerah dia 2, di daerah itu hiji Pak. Pun mun di daerah ieu mah berenang juta mah bata payu. Pajang sejuta. Ini sejuta gitu. Sejuta berarti. Lamun juta Anu, mun 50 bata mun ditung 1 juta 50. berarti anu dua ieu benernya Nyata eta nu sejutaan berarti nya. Iya sejutaan. Berarti 50 bata 50 bata. kali 1 juta. Berarti 50 Juta. juta. 50 juta. Betawi di Kulon atuh Nah, iya. setengah. Bener. Nya paling kana setengahna dapan beda cegeri di ditu mah. Ya eta nu teh kada agung enon. Nya kalau itu kamar diskeun jumlahkeun lah. Jadi Anu itu- ya kita sabaraha ieu di Kulon. Setengahna berarti meren 525. Oh, nanti 500 berarti satu bangka 500 berarti 12 juta setengah. 12 juta setengah. Nah, berarti hartana teh sawah unggul paginten 62 juta 500. Ieu sawahnya lamun diartoskeun. Ini tanah. Tanah kebon atau kebon mah? Mana? Kebon Awi. Kebon Awi cenaya. Kebon awi teh sabaraha bata tah? 10. 10 bata kita sabaraha heun tah? Murah kok mau Kebon Awi. Nah, 250 per 2 juta setengah. Ada mama panternya. kebon awi 10 bata. 10 bata. 250.000. Sabatna. Berarti sabaraha? 2 juta setengah? 10 bata. Terus ini kan kasih naik. Mau 10 bata? Aja. Mana? Oh. Pasti bukan abi mah karena kita deui. Entos nyawa ustaz teh. Tong dihitung Oh, terus dipasikeun atos. Berarti eta mah dihibahkeun. Nya. Gese baris Dua di peser deui Pak. Di Oh. Kampung teh. Terus sampun kana Sapuluh bata. Teh eta teh kenging meser. Mhm. Uu. Nah, dua. Terus nu mana deh nu si mana? Kehola ai tadi keterangan sang singa saya 12 eta mah tinggal panuan. mohon Atuh tong disupun kana harta. Kan di peser, Bu. Di peser. Di peser. Oh, dipeser 10 Iya, bata. pas tadinya kan harta gunung Muah, Balapan. muah. Dipeser mah. Dipeser 10 bata. Beda Ustaz sanes harta nang tanpa panuan harta. Sanes, Bu, tos dipasihkan ku Pandun. Teh tos dipeser ku si Bapak. Janten harta Dipeser saja deui. terusan dipasihan. Cuma kita sepatu Oh, nang di Pancur mah atas di Kasihan. 650 di Cicisan. Iya harta tinggal apa? Kita nu jam urang deui eta mah. Nya tos peser deui ku Bapak. Nya pas dipeser ku Kang kena 10 bata. 12,5. masih Jadi nang kene nang deui gitu pas. Sami sami kana saparna. Da 10 batanya. Sabatana sabaraha di dinya? Ngapunten di 200. Ngan eta mah sadayana mah 50 nya bi 50 bata nya sadayana mah. Dengan pada nu Tong eta we nu dipeser Eta nu dipeser lah sakitu. 10 bata. 12,5. Oh, 12,5. Sabaraha sabatana? 200.
Dan 600 baru kan nampaknya sabaraha anu jual. Ya kan lain pasti naik deui. Oh jadi nyata salawe mah luar genep. Ada 1 juta mah ayeuna. Buka ayeuna mah. Moal ada kuat awi angkat tapi di jalan. Ayo nanti kita Mual. So, kata kita sabaraha. Ya 600. Atuh amat ke Pak. Ya. 50.000 begitu enak ya tahunnya 12 batas setengah 600 datang 50.000 Nya pakai purnama doka itu terang suami. banyak udah harga ayeuna mah nya 50.000 zaman tahun Nya 500. Ajang 500.000 mah sabata. Apa aja? Aja 500. Ajang. Nah, berarti mun 500.000 berarti 12 juta setengah enak 12 batas setengah 500 genep ratus, genep juta, Bener 5 juta. nyepat 12 juta setengah, genep juta, Mual, Pak. Buat itu sadaya ke Hah? sawah ke 5 juta, 500 sabata, kebun awin aja 500 sabata. 50 berarti apa nih 500? 50 Sabata. Kan baheula beureun aya mah pirangku teu naik sakitu. So, atau meureun 50 baheula mah meureun enak 100 Paling sakitu. 100 berarti 1.250.000. murah Mohon murah. Ah, itu bumi bener ya? Tos, tadi. Ah, berarti nggak bumi. Cing kira-kira ya bumi sabaraha ieu bangunan ieu. Lahir yang mana? Sebabnya Ustaz Itu ya biasa yang susah Ya eta bumi nanti. Ya sama nanti. Bukan kayak kita bakal bahas. Kan sambil mah bukakeun we. Genep kali 2. Urang mah ada bang itu kali nampak. Lamun kurang maya. Pak Ustad nu ngitung namanya, Pak Ustad nu ngitung mama. Ah, kira eta. 80 juta. 80 juta tetap 12 juta. Jadi bener genep pada itu mah alit Sawi, kita pakai Nih, Ini bener juta. kalau 7 sama 10 Genep 10 jutaan. Ya, sok batu 10. Mohon genep. Genep 10 juta, genep bahan, genep 10 berarti dibagi duanya. Ya, tapi Genep berarti tinggal 30. Nah, 30. Gimana dihitung bumi naung kuahnya Ya, di bumi nanggul ya banyak tanah nama ente kelihatan. Berarti 80.750.000. Tos, nanti Capek kan ngurus. Negara tuh itu panjabati memehna itu dari itu sekolah, itu sekolah bisa seminggu. pelajari heula sampai ka dieu teh. Ayo mau bapak ustad mah kan mata pun anak merenang gitu, tapi kan cerdas otaknya. Jadi Papa motor. motor, Ya, motor naon? repo. Baraha tah kira-kira. Luka 4 jutaan mah aya. Nah, Mas nyusut. Berapa tahunnya motor? Motor. So, 4 juta menurutnya. Bagi 2 berarti 2 juta ewang. wah itu murah teh motor halus. Saya emang bekas, Bu. Udah berapa tahun? Itu 10 tahun yang lalu. Terus lami. Terus lami 2 juta. Heeh, udah sampai 1000 tuh. Kan dijual barang hari ini berenya. Tos gitu. Naon deui? Berarti kan Itu setengahna. Itu anu lupa nang teh berbantos tadi setengahna teh ditungna. pandang ngumpul. Mana? Nanti lamun dihijikan mah nu cenah ge sami sakieu kitu hartana. Nah tadi itu Ieu mah gono gini heula nih. Jadi ya mah terus ieu mah harta Ya. nu maot tunggul ya Ya, mah ya. tenang. Lain nyai ya mah lamun nyai ge bakal sakit. Nu cenah ge bakal sakieu hartana teh gitu. Ya teh pribadi, maka dibagi 2. Kami cek meureun caman tapi tanah ieu meureun tanah ieu tah. Caman lamun mah teh gitu. Ya. Maot. Cuma harta nu maot ya mah. Ya. Tah sakieu.
Itu dibagikan itu. Atos itu tadi. Atau kayak Dipotong deh biaya berobatnya. nya biaya berobat, biaya mulasara. Sarana tuh wajib. Oh, itu wajib. Hajat nama. Sope. Lama dina Islam pan mulasara teh cekap ku sagintan Bisi we. bisi Hajat-hajat pernah boga hutang dipangmayarkeun heula copot ti dieu. Ya Ustaz, eta mun biaya hajat tim meeting di tangan kana terus dihitung atau nek dihitung dulu. Datang saya-nya. Bisi ngena bisi nuang harta anak yatim namun dicopot nanti dieu. Yang diasup. Kan itu harta anak yatim berenang itu diantara boga budak berenang. Dan ngirung daharna beren rasanya. Itu lagi mah tong ti dieu sama musuh hajat mah. Kan ngiring dahar. Sok tak kantos berobat misalnya ke teu damang waras henteu teu damang repot henteu Repot berobat pisan. sok yak sabaraha Yang foto mau di dieu Tuh kan. gitu. Merasa dicatat hiji-hiji, Teh. Pak. Nah tiasa lah dikira-kira merenang gitu misalnya beak 5 juta pas banget teu langsung Dia isi hungkul ge mesti naik 18. nya sok Terus naon nih? Tiap iana 2 tahun 2 juta per mingguna. Kantos atau teh? nya sok Sok nung global. Tadi mun Ustaz ada biaya penguburan mah kada dieta. Mana mah wajib penguburan mah sadinten harta mah meureun biaya penguburan mah. sok ya pengobatan heula ayeuna Pengobatan, penguburan. can mau Kaisan mawar teh. Nenek ladang jagong sebelah. Kalau namanya ladang jagung masa sadaya. Dah hiwa, babat udah nyicil nih ya itu mah dikit-dikit geblok kira-kira sabaraha we tadi kan ICU setelah 17 juta terus bayar 2 juta kan gitu ya mau 20 juta misalnya Langkung. nah sabaraha kira-kira punya 20 juta ini ya. Tuh, dah tiap ya ke 2 minggu sekali. Seminggu sekali itu 2 juta ke dokter Andri. Ada bisa tuh. Ya tangna. Berobatnya. Pengaji. Kerja kurang mah. berapa 30 juta 30 juta mah poenan beureun Pak RW-nya. Daya. Apa ada taman tong eta sendirinya. Pan di rumah sakit unggul ge hampir saep 20 geus teh. Kayak rumah sakit. Di rumah sakit. Terus biaya berobat jalanan teh acan Pak. Eta teh sakit tuh teh. Di rumah teh pas sapoe hari. bayar berarti pakai berobat berenangnya Masa pintar lu Ustaz sakit gaduh. Kayak hanya Pak Kaya begitu bisa. Sedang mana ini menggaduh diri. Alhamdulillah. Iya teh, nu teh raja kaya na aya keneh teh karena dulu dibayaranna ku iya Pak, nu teh ku hasil gaji. Jadi kan teu karaos. oh masuk gaji Kabih. ya Ya bayar di satu kerja makan. Jadi kaya kembali kebeli. Wah. berarti kira aku eta mah berenang hari hasil gaji mah berenang kanya anu jadi anak berenang ka jadi kolot mudah-mudahan sih jadi pahala mah gitu Tapi eta ge sampai di dijantenkeun biaya berobat beureun hadinya. Henteu, edukat. maka eta mah berarti lamun dijadikeun ka dieu biaya berobat moal jadi pahala beurang urang gitu lamun kurang diikhlaskeun bae eta mah ti abdi kanya anu jadi anak anu jadi bapak jadi pahala berenang gitu Itu milih bersineng. misalnya pasien mana cina orang bagi 2 berenang di budakna berenang setengah hidup kolotna setengah jadi kadiana berenang setengah Ya, gitu kan enggak. itu setengah nama berarti jadi kehadian jadi anak kamu jadi kolot Banyak harta. kita sabaraha berenang Sama bener-bener. Dia 1 juta biaya pengobatan yang biaya penguburan 35 juta 750 geus saya kali 30 kami gitu nenek Langsung Bapak. langkung upami kieu biaya pengobatan sareng penguburan kubur dihitungna mun 35 juta 750.000 berarti hampir 30 genep. Nah gitu, mungkin saya senang 20 juta. Mangga terlalu. Saya setelah aku kata
Nya da dietangkeun kitu mah jadi bakana jadi bingung mah kan teu karaos nya. Maceuis nyeri-ceri obatna teh. Gitu. Tos we atuh kitu atuh mun ribuh mah. Tos we tilu harihana we saep sabaraha kitu we atuh. Di hari-hari 70 juta. Nya di rumah sakit. Tah, tos we kitu. Yang kena plus ya. Nya. Yang kena plus 22. Berarti 40 juta. Udah nu terus dietang udah memehna. Nya da teu terang pakapikiran Pak jadi pas berobat teh tadi ieu. Tos we malah misalna dinu harihana we lah keur we anu atosna meureunna dianggap Anu agung. urang nyeun kahadean. Ageuna we nya karaos. Nu ageuna we lah ieu mah meureunna. Pados teh ieu teh. Nya. Nya 30 tambi 16 Pak. Jadi 40. tah. Ya cing Ridho we eta mah mun kirang meureun. Nah, kitu we lah. Ayahna lamun lebih ayahna oge da hilang. Sisana 50 juta. Tah kitu meureun. Nya. Nya. Tinggal sakir. Tinggal 50 juta. Tadi bumi teh sabar dietang teh. Dia tangna teh bumi teh dia tangna 30 juta. Dibagi 2. Itu. Kerana tulisan Ustaz atuh tanah itu pengajina. Ini sawah tak? Sawah. Saya tadi Ieu tulis kebon. patuhunnya Ustaz. Eta mah juga. Ieu kebon, ieu rumah. Gitu. Ieu motor. Nah, Ieu jumlah mah dikurangi. biaya pengobatan lah, pengobatan. Sisa, tambahan sisa eta. Sisa. Tambahan bagikan ke sakit tuh. Ieu tos tamer kan. Duh, punten si Abi nganggeus lagi teh. Nya tuh. Nah, berat. Eta teh. Kalau colok eta ayeuna mah cek mama rada ieu heula ngaran heula. Kalau teh utamina ke sadaya mah ngaran. Ayo sanes kamu tong-tong mana pas di jangan tapi punten dong man ini mah kitu Pak Ustaz. Nah, berarti ya mah meureunnan tinggal setengahna tinu tadi nu kusim goreng ada mah contoh teh. Jadi berarti meren Anakna kenging 25 juta. Tuh. Budakna. Teras. Nah, itu kenging tulis seberapa? deui Ustaz kasih baru deui. Kaluhurna putus. Kaluhurna. Nya nya sok. Itunya ai kalau aku mas. Jadi bagian anak merenannya ya. Tinggal jola mama lah. Saya orang kalau jola bisa tak? Anak teh berarti bagian anak 25 juta. Istri Nya sok yo. Sok ka sadaya lah. Abdi tos saep sahancang 6 juta Awatnya nyalanak. 250. Sok dikeroyo ini. Sok. Tapi masuk ke sana mah. Nah, mama kana ngalaut mah kayak jago kan. Iya. Oh, yang mana? Banyak. Seperdelapan. Dia mau kersaum, kenai panas lah tak kemis, kemisan, mana tercai-cai. Sisa teh mau tahu. Coba yang pada ikhlas aja.
sehat sadaya. Tahun terdaya, coba imah terboga cicing di tangan sapi itu terboga bagi $25 juta. yang kada aku sebenarnya tuh jam-jam Padahal masih 20 juta. Wow. 8 juta. Kita cara sama ada sekolah mana Lanjut, Pak. Iya, Sing jumlah kerja besar. ya. Dan sekali gua sesah enggak ya? 7 bulan kan. Modal paling juta. 500 juta. Biasa itu 8 juta 330 paling itulah. Paling dia kenanya. Jos lah sekali SN. 230 lah itu tah. Kajiannya berarti 400 Tah, berarti panginten sakieu tanya pami ku abi di naon? Digenapkeun. Digenapkeun berarti pembagian waris teh 50 juta teh berarti anak kenging 25 juta, istri kenging 6 juta 250, ibu kenging 8 juta 333 ribu, lanceuk kenging 10 juta 417 ribu. Janten jumlahna 50 juta. Kita itu ya usah terlepas Siapa emang enggak datang? jumlah. Apa tadi nak Tilu kalkulator? tambah 7 kosong bawah hiji kajian 6 salapan 10 tos Langsung di jumlah Ustaz. Dalam nak 10 bawah hiji kajian 2 tilu jeung tilu genep jeung 4 10 kosong bawah hiji genep jeung genep 12 jeung 8 berapa? 20 jeung 10 30 jeung 20 50 pas. jadi Ustaz cok ya yang tinggal dikit tuh ukuran jumlah. Penasaran kayak bisa tekor. Wah, tilu tambah 7 kosong bawah hiji 5 tambah tilu salapan tambah hiji 10 bawah hiji tilu jeung tilu genep tambah 4 10 bawah hiji genep jeung genep 12 jeung 8 20 jeung 10 jeung kosong 0 22 2 juta belajar cerdas mah Kayak nama meureun kantor sakitunya. tos tak ieu pangintennya Jadi nama meureun teh nyiok teh kedah ngaluarkeun teh 50 juta. upami hoyong ka naon ka pemilik sadaya ya caah pami hoyong ka pemilik ke caah sadaya gitunya berarti caah teh kedah ngayakeun artos teh henteu 50 juta kurangan ieu tah kurangan 6 juta 250 berarti 44 juta we lah gitu tah dibagi bagi ka anak 25 juta pasikeun ka ibu 8 juta 333 pasikeun ka lanceuk 10 juta 417 jadi harta nu teh milik caah sadayana upami ieuna dibayarkeun kitu. Nah bagian ibu mah meureun dipasieun ka rai-rai Tah bagian ibu mah kayak urang bahas ka ayeuna nya terus di dia sage bagian ibu mah nya berarti bagian ibu mah dan untuk pus-pus 8 juta nya ya kayak di sini Pupus susah deh, kan, nya kayak ya. lah kayak 3 juta 373 ribu
Yang pupus lah, orang pupus kan dia tuh. Karena mana Ciana ya? Anak mau. Itu ke mana? Entah ngarah maksudnya Kamari, ngarah iya kena. ngarah beres sama si mama 50 juta dibayar heula tan Lagu 25 lagu ya juta. Bu, ke lagu. Tanya saluhur Ustaz. Nu bata-batana kan atos. Kapan ke Ustaz nyeratnya kan tan. Tayana. Pada mah putas tadi arwah bener. Ya dia Ustaz. Nah, sok. Tah. Udah gede. Ayo mah panggilnya beda. Yang mah kurang sama. Ya kan sana ngomong ngalaman cicing di kanang sapi da genep tahun lalaki bayi mah teboga lalaki genep tahun ke daya ada teboga nanan tetep sawah mah kan di bawa mis babalador aja nama wah terus di tengahnya misalnya dari tubur itu nggak humor sama itu tuh nyamah Anak 25 juta. Tos tah ceuk kieu ngacenya. Nya. Tos di jumlah jamnya sadayana wallahu alam ieu mah nya ngan ieu mah ngambe naon ieu mah di naon da harga nu pastina mah teu apal gitu nya harga nu pastina mah ngan ieu mah dikira-kira menurut pasaranku ayeuna pangintennya gitu nya gitu. Ieu mah engke mah dina naon dina praktekna mah tiasa langkung meureunna. Dina harga sakitu bisa kurang. Tergantung urang ke ngajualna urangna keur butuh meureun. Bisa jadi kurang. Kamu urangna meureun teu butuh, batur butuheun bisa leuwih gitu tah. Ngan ieu mah panginten dikira-kira ku pasaran ayeuna panginten. Sakieu munculna teh sadayana teh 85.750.000 teras dikurangan biaya berobat 45.750.000 meureun kantun sesana teh harta warisna nu kadareukeun kita 50 juta. Nu 50 juta teh panginten dibagi ka opatan. Nu kahiji anak setengah bagianana anaknya berarti menang 25 juta. Nu kaduana istri mah 1/8 berarti 6.250. Nu katiluna meureun ibu indungna 1/6. Jadi 1/8 istri mah 1/6 8.333.000. Nu kaopatna asobah sesa nya kalanceuk. Itu kayaknya bagiana lanceuk teh 5/24 10.417.000. Jadi jumlahna geumlang 50 juta. Berarti itu masing-masing kayaknya bagianna sapertos kieu. Taya mah praktek nama mangga badai kumaha mangga nyanggakeun ngasih murid tos masihan gambaran sapertos kieu cara pembagianana. Gitunya. Cenah ieu mah rek naon rek nungguan we cenah engke cenah rek dituntut mangga pek wae teh mah dituntut misalnya dijual nu 50 bata ieu tinggal bagi we. Menangna sabaraha hasilna ngajual tanah eta teh anakna beres setengahna ku bojona cokot 1/6 1/8 bikeun ka indungna 1/6 bikeun ka lanceukna tadi sabaraha 5/24 tinggal gitu mangga untuk dijual sadayana cenah mah bade ku cenah we sadayana cenah kitu nya supaya harta itu milik cenah kabehanana tinggal dipasikeun tinggal mulangkeun ka anakna 25 juta tah ieu mah berarti waris tinu jadi bapakna itu tinggal ngawikeun meureun ka ibuna 8.333.000 tinggal ngawikeun ka lanceukna 10.417.000 berarti harta ieu teh kabeh milik cenah tinggal kitu mangga eta mah. Atau cenah teh nah urang jual we sawah nu ieu hiji pake mayaran ka dieu bisa kitu pek wae eta mah teu langkungnya eta mah nu penting mah tah ieu bagian-bagian ieu ulah dugikeun ka nah kitu itu sama nya kartosnya nya tayis bukan mah ieu nu hadir jadi saksi ieu teh kade nya nu hadir itu jadi saksi ieu teh gitu tos kartos perwe nya kartosnya sedananya nah pamitos kieu urang kana kasus nu kadua Itu ayeuna naroskeun heula Heula, ieu sok. sabaraha artos. Nu aya. Ini kan gitu misalkan artos mumpung aya, mumpung Soal sarjana aya. ibu mah manjing sakit tuh. Aya we 2 juta mah.
Mau cek abi oge bisi upami hoyong kucing sadayana. Berarti geus urang jual we cemana sawah nu 50 bata ya. Misalnya Catat itu nih tah. Entah sih saya. urang jual cenah ya. Naon sawah nu 50 juta teh? Terus ya Sawah 50 juta jual. Cek hiji tah jual 50 bata. Menang 50 juta. nya Tinggal dibagikan. Ka anakna 25 juta. Ka mertuana 8.300.000, ka lanceukna almarhum 10.417.000. Tinggal berarti mah kalengitan sawah nu 50 bata. Tapi nu 100 batana jeung kebon awi jeung imah jadi milik Ceah kabehanana. Itu Yang mati hiji kasus sebenarnya mah Tuh. kasus enam nu pupusna. nya tah ieu mah nu Can beta. make kasus emak sasihna. Terusnya kitunya. nya Nah, itulah meureun ka hartos meureunnya. Piraku udah cek sim kuring masih murid dan bikin ka beunyer beaskeun musim kuring teh gitulah. Piraku teu kaarti gitulah. Gitu. Ustad eta tos nyatet Ustad eta. Lah? Iya ya. Oh, orang foto we. Ustad kedah nyimpen di dinya di Ustad. Foto we. Oh, dokumen. Orang foto. Tadi foto. Sok menyerah HP mau foto we. Wah, teu bisa motonan. Foto kan Ustad tuh. Iya we lah. Foto-fotoan tentang gitu apa ya. Kayak mau dikinukeun ku abi lah. Ya, kayaknya tidinya we. Kamu manina mana teu apa, begitu juga cenah. Ini mah dari pakai mun HP mereka mah jangan meuli uyah cekin teh. hanya dong HP ongkong. Tuh bisa pencet-pencet nah depan bisi salah Pak RW. Isin ku Nah, Pak RW teh. anu kasus nu kadua mah gampang. Moal duit siga ieu. Tos ieu nya kedan nya. Nah, hapus. Tadi bagian ibu Ustad. Ibu nate pansos mau. Tah ayeuna mah ku sabab emang teu aya parul waris. Nya. Anakna eueuh. Nya. Nepan si ibu teh kan tutup ibu sana mina? Ibu Sasi. busasi Bu Sasi. Bu Sasi teh pan budak teu boga. Da geus mau teh na Oh, mau dengan hiji-hiji. tinggal incu Incu. kaluhur. Indung bapa teu boga. Nah, kusabab teu boga budak, maka status incu naik jadi anak. Bentar. Ya. Ya. Kusabab teu boga budak, maka status incu naik jadi anak. Gitu. Ya. Kan incu mah lain paul waris. Ya, dan kusabab budakna eueuh, nya, maka status incu jadi anak gitu. Karena bisi nah cenah incu bet kabagian pan geus teu boga budak. Budakna geus maot aya incu. Pas kabeneran deui incu teh. Incu awewe ti budak lalaki. Itu nya beuki kuat eta teh. Nya incu awewe ti budak lalaki. Itu. Bagi naik tah satu jadi satu anak. Tenang gitu. Nah, ya. Anak Ustad. Berarti ibunya yang tinggal ibu ya. Ibu jenenganana, sareng jenenganana. Beres jelas. Ibu saha teh? Sasi. mah ici Bu, Ibu Sasi. Ya. Ibu Sasi teh kadieu boga adi. Beri jadi nak? Tilu. Putu hiji. Nya. Anak teh boga incu. Hiji. Incu ya. Incu hiji. oh tilu teh nu ayeuna Perempuan incuna teh awewe. Terus mana incuna? iya Oh, menang dewa incuna mah. Tadi menang gede, ini menang deui gede incuna tinggal. Oh. Gabunganna indung bapak anakna teu boga anak. Kan gitu nya, jadi incu jadi naik statusna. Itu Nah. depan putranan hiji nini. Istri sebenarnya lain teh. Istrinya. Sawe. Yang mana no? Manono.
Masati. Masati. Masati, Maebot. Ebod. Ma, Ebod. Ebot. Lantaran ebod dan terdamang di itu. Terus dia tuh carokena. Oh. Ya, iya. Kusabab boga incu teh awewe hiji, maka statusnya naik jadi anak. Tadi geuningan nu maot boga anak awewe hiji, sabaraha menangna? Satengah. Tuh, incu menang satengah. Sami kedudukan anaknya itu ya bapak. Menang setengah, tadi menang setengah, ayeuna menang setengah. Rek mere sabaraha ka ustad. Tadi menang setengah, ayeuna menang setengah. Nah, jadi panggedena incu. Ieu kade. Adi-adina tong sirik. Nah, cenanya. Mama sering di pasihan mana henteu sawiyo. Nah, cenanya. Incuna cenah eta cenah. Menang gede. Ari kuring cenah. Adina. Apa dia mah adi? Da adi mah lain parkul baris. Adi mah bakal ka mahjub. Lamun komo ieu mah lamun Kang Nangna hirup kene adina moal kabagian. Bakal tamplok kabeh ka Kang Nang. Sabab budakna lalaki. Ieu mah katulungan. Tapi mun putuna pamaget oge sami deui. Lah, nya mun icuna lalaki, beak kabeh ka icuna lalaki. Untung icuna awewe, adina kabagian kene. Oh. Kudu bersyukur. Mah cenah pameget mananggung, ai istri mah ngaganong. Nya, jadi kudu bersyukur. Naon sababna? Kang Nangna mau ti heula. Jadi adik-adikna nya, jadi kabagian. Tuh Kang Nangna hirup kene. Mun Kang Nangna hirup kene mah geus adina mah. Hapus kabehanana adi mah teu kabagian. Kabudak kabeh taplok kabehanana. Ngan Kang Nangna miheulaan indungna. Tuh, jadi gitu. Berarti ku incu